Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah di dia kuring anggoib kades sakedik ngajelaskeun eta dina kitab Jurumiyah bab kalam. Tatacana hapunteun nya, hapunteun pisan. Bilih ieu ka para syaihu, ka para akang-akang, ka para gus atau ka para aang. Bilih aya cariosan sim kuring anu lepat atau tina penjelasan sim kuring anu lepat, mohon diralatnya dilereskeun. Sim kuring ge maklum masih belajar, masih keneh santrinya. Langsung wae kana pembahasan di dieu. Urang logat heula, logatna logat Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalayan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu mapari nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu mapari nikmat alit di akhirat tungkul. Ngawitan abdi ngawas kana ieu kitab Jurumiyah bari nyungkeun pitulung. Al kalamu ari ngaran kalam eta huwa, ari ngaran kalam teh eta lakdu lapat, al murakabu anu tersusun, al mufidu anu mere faedah, bil wad'i kalawan wado bahasa Arab. Nah, jadi sateuacan ngaos kana kitab kedah nyaeta dianjurkeun heula nyaeta ngabahas bismillah heula. Sabab kumaha turut kana hadis tidak Rasul kullu amrin dibalin la yubtada'u bismillahirrahmanirrahim bahwa akto. Jadi sakur-sakur pada malan arus pada malan sae cek sara teu dibarengan ku maca bismillah. Lir ibarat jika sato anu buntung, kumaha cenah sato anu buntung, misalkeun aya kuda balap urang teh, kuda balap eta teh hargana 100 miliar. Ketika si kuda balap eta buntung, misalkan buntutna, apakah hargana 100 miliar atau ngurangan? Bakal ngurangan, sabab non kurang teh buntung teh tak. Ketika orang ngaji ilmu orang teu maca bismillah, teu ngabaca bismillah, kurang barokahna dina pada kurang barokahna. Tak enak rek ngabaca bismillah sesuai ilmu anu rek diajinya eta ilmu nahu. Di dieu sim kuring bade ngajelaskeun bab kalam sakitu. Tah jadi ba dina lapad bismi ieu bisa jadi baja idah. Kita aya dua makna, aya jaidah, aya asliyah. Di mana ba dijadikeun baja idah maka teu ngabutuhkeun ka muta'alaq. Tapi ketika ba dijadikeun ba asliyah maka butuh kana muta'alaq. Sabab lamun teu ngabutuhkeun kana muta'alaq bakal ruksak maknana. Tah sakitu heula nya. Pokona mah dina lapad ba ieu bisa jadi jaidah, bisa jadi asliyah. Dina lapad ba kana lapad ismi disebutna jar majrur. Di mana huruf jar ieu huruf jar maka pasti ngajeerkeun kana lapad ismi. Tah lapad bismi kana lapad Allahi eta disebut idofat. Sakur-sakur mudhof ilaih maka wajib di hopadkeun, dihopadkeun nyaeta ku mudhof. Nah kitu heula. Lapad Ar-Rahmani ieu disebut sifat atawa naat. Di mana-mana sifat atau di mana-mana naat maka kudu turut kanu dina atanana. Dina ropa pada ropana, dina nasab pada nasabna, dina khofat pada khofatna, dina marifat pada marifatna. Tuh. Jadi ketika ia dijadikan sifat lapad Ar-Rahmani maka kudu turut kanu dina atanana atau kanu disipatanana. Mana anu disipatanana nyaeta lapad Allahi. Lapad Allahi iya dibacana JR, maka lapad Ar-Rahmani ieu kedah JR. Makrifat sami makrifat. Nah, jadi gitu. Lapad Ar-Rahmani ingat sakali deui nya, lapad Ar-Rahmani itu disebut naat atau sifat. Sakur-sakur sifat maka kudu turut kanu disipatanana. Nyata lapad Allahi ieu JR, maka Ar-Rahmani lagi kedah JR sabab kudu turut teh. Ayeuna lapad Ar-Rahmani disebut sifat anu kadua, naat anu kadua. Tadi tos dijelaskeun bahwa naat teh kedah turut kanu dina atanana. Nah, sakitu pembahasan ringkas tentang bismillah. Ayeuna langsung maju karena pembahasan dina bab kalam. Jadi kieu. Ketika urang bade nganyahokeun kalam, urang kedah terang heula syaratna. Naon cenah ari kalam?
kalam teh nyata ma ijtamaha pihil quyudil arbaati sakur-sakur perkara anu kumpul qaid anu opat. Jadi ketika orang rek nganyahokeun kalam, urang kedah terang heula syaratna kalam teh kumaha. Ketika orang terang syarat kalam kumaha, orang bakal ngartos kana kalam. Jadi kalam teh nyaeta ma ijtama fil quyudil arbaati perkara anu kumpul perkara sakur-sakur perkara anu kumpul qaid anu opat syarat anu opat. Naon wae cenah syarat anu opat teh nyaeta nu kahijina lapan. Nah, naon ari lapat? Lapat teh nyaeta as-sautul mustamilu ala badil hurufil hijaiyah. Sora anu ngagongku anu meliputi kana sapalina huruf hijaiyah. Contoh misalkan, jadi ketika aya huruf hijaiyah maka eta disebut lapan. Contoh lapan jaidun. Lapan jaidun ieu disebut lapan. Naha cenah buat disebut lapan? Sabab lapan jaidun ieu aya sawarena tina huruf hijaiyah nyaeta jai, ya, sareng dal. Maka ieu disebut lapan. Jadi gitu. Ketika orang bade nganyahokeun lapan teh naon? Pokona mah sakur-sakur perkara anu ngawongku kan sapari huruf hijaiyah. Tah, jai, ya, dal. Maka ieu disebut lapan. Anu kaduana nyaeta syarat kalam teh kedah murokab. Nah, naon ari murokab? Murokab teh nyaeta takrifna ma tarokaba minal kalimat ini paap sarok. Perkara anu tersusun dua kalimat atau langkung seueur. Contoh misalkan kumaha ketika orang yang nganyakeun murokab seperti contoh nasoro jaidun. Nasoro jaidun. Nasoro geus nulungan saha jaidun ki jaid. Maka ia disebut murokab. Naon pang-pangna buk murokab? Sabab dua kalimat lapan nasoro anu kaduana lapan jaidun. Maka ia disebut murokab. Tuh. Jadi sekali deui. Murokab teh tersusun tina dua kalimat atau langkung seueur. Maka nasoro jaidun ia disebut murokab. Tapi ketika nasoro kumpul ieu sanes murokab. Sabab ieu mah sakalimat. Sedangkan sakalimat mah sanes murokab tapi disebutna lapan. Lapan sanes lapan, murokab sanes murokab. Nah, jadi syarat kedua dina kalam teh nyata murokab. Ayeuna syarat anu katilu dina kalam teh nyata naon? Contoh mupid. Mupidnya anu ka ieu teh mupid. Mangga dina sarahna aya. Naon ari mupid? Ma apa dapai datan yahsunu sukutu alaiha minal mutakalimi wasami. Sakur-sakur perkara anu mere faidah kana alus jeung pena tina anu ngomong jeung anu ngadengikeunana. Kieu jadi maksudna mufid mah anu nyarios teu kedah nyarios deui, anu ngadangukeun teu kedah naroskeun deui. Lamun disimpulkeun mah mufid teh mere faidah kana harti anu sampurna. Jadi kieu contoh mufid apa? Jaidun imun. Jaidun ari ki jaid eta imun anu nangtung. Ketika aya si mutakalim teh urang anu ngomong si jaid teh nangtung. Si muhotob bakal kumaha lawan bicara urang, bakal nanyakeun deui moal ka urang, "Ai nangtung teh naon?" Moal kan? Tah berarti eta disebut mufid. Urang tak kedah ngomong deui bahwa nangtung teh naon jeung si muhotob moal mungkin nanyakeun deui. Naon nangtung teh? Tah eta disebut mufid. Jadi mufid teh memberi faedah kana harti anu sampurna. Maka eta disebut mufid. Anu bieu mah contoh misalkan tadi nasoro jaidun. Nasoro jaidun geus nulungan saha jaidun ki jaid. Apakah ini mufid? Bukan, ini mah sanes mufid. Tuh nasoro jaidun. Geus nulungan si jaid cek urang teh nya misalkan geus nulungan si jaid. Pasti lawan bicara orang bakal ngomong kumaha, bakal nanyakeun deui. Nulungan ka saha? Kan pasti kitu. Berarti eta sanes mufid. Nasoro jaidun lapan sanes lapan
murokab sanes murokab mupid sanes tah murokab berarti dasar jaidun mah sanes mupid. Tapi ketika jaidun ko imun maka ia mupid. Si jaid teh nangtung lapan sanes lapan murokab sanes murokab 2 kali mupid sanes mupid. Nah berarti ia disebut mupid. Anu kaopat anu terakhir dina syarat kalam teh nyaeta wadok. Wadok aya 2 penafsiran. Nyaeta hiji wadok teh anu dimaksud, anu kaduana nyaeta ja'lu lafzi dalilan ala makna ngajadikeun lafaz nuduhkeun kana makna. Urang eta terserah bade urang nyandak anu mana rek nyandak anu dimaksud mangga. Arek nyandak ngajadikeun lafaz ngahasilkeun kana makna eta mangga teu naon. Tapi kieu contoh misalkeun aya jalma anu ngalindur. Misalkeun ngalindur. Cek si jalma eta teh misalkeun si ieu teh si Umar keur ngalindur, si Umar teh keur ngalindur. Pas ngalindur jujuk ngomong kieu si Umar teh jaidun ko imun cenah. Si Jaid teh nangtung. Cek si Umar cek si Jaid cek si Umar teh kitu si Jaid teh nangtung. Apakah eta disebut kalam? Apakah eta disebut kalam atau sanes? Tah, berarti ketika orang bade nyandak misalkan anu dimaksud hungkul bahwa wadok teh anu dimaksud hungkul lapa jaidun ko imun misalkan cek si Umar teh lapa jaidun ko imun tah eta mah sanes kalam sabab naon henteu mupid kan keur ngalindur eta mah berarti sanes kalam. Tapi ketika orang nyokot anu pendapat kanu kadua ja'al lafzi dalilan ala makna maka eta disebut kalam. Nah jadi kitu syarat kalam nyata ya opat hiji lafaz murokab mupid wadok. Ketika contoh lafaz murokab mupid wadok lafaz jaidun ko imun jaidun lafaz jai yada ko tah lafaz dia murokab mupid wadok maka ia disebut kalam. Nah jadi gitu kesimpulanna bahwa kalam teh ma ijtama fihil quyudil arbaati perkara anu kumpur koyid anu opat lafaz murokab mupid wadok. Nah sakitu heula murunya disimpulkeun hapunten bilih aya kasalahan mohon diralat gitu, atau diperbaikinya ya masih non silih ngelingan gitu silih ngadejaan da kuringnya masih kana belajar sakitu heula dikanggai wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.